Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wa maghanima katsiratan ya'khudunaha, sambungannya. Wa asbahum fathan qariba, wa maghanima katsiratan ya'khudunaha. Bismillahirrahmanirrahim. Wa maghanima katsiratan ya'khudunaha, wa kana Allahu 'azizan hakima. Wa maghanima katsiratan, sareng ghanimah katsiratan anu seueur, min faibarati faibat, wahia ari itu Khaibar eta ardu dzati ikorin, tanah anu luasnya pelataran. Wa amwalin, sareng anu punya harta. Ya'khudunaha, ya'khuduna anu ngajadikeun atau menyandak itu muslimin ha kana itu maghanim. Wa qara'a ngasun sa'al a'mas wa talha wa nafi bitta ta'khudunaha ala tariqil iltifati, dina jalan iltifat ilal khitobi, pindah iltifat ke pindah cerita, pindah khitob ilal khitobi karena khitob li tasyrifihim, karena ngamulyakeun kaitu muslimin bi maqamil imtinani, dina tempat imtinan, bi maqamil imtinani, dina tempat ujian. Wa maghanima katsiratan ya'khudunaha, wa maghanima katsiratan ya'khudunaha, qiraat musannas wa maghanima katsiratan ta'khudunaha. Lamun dibaca ta, istilahna iltifat, di awalna kan wa asabahum fathang koriba, wa asabahum goib, domir goib, pami di dia digunakan tak kudunaha, maka engke aya istilah iltifat. Wa kana Allahu azizan hakima, wa kana aya buktos sallallahu eta azizan anu maha gagah, ai goliban anu mangelehkeun gonian tur anu sugih beunghar, an ianatikum teu butuhnya, gonian teh sugih beunghar teu butuh, an ianatikum tina nulungana aranjeun iyahu ka Allah, hakiman tur anu maha bijaksana. Hai suja'ala sakirana ngajantankeun Allah hilaka a'daihi, karena hancurna musuhna Allah ala aidikum, di tangan aranjeun. Liusibakum, supaya masihan pahala Allahkum ke aranjeun alahi, kusabab itu hilaknya atau aidi hilak. Jadi ngahancurkeun musuh Allah tapi dengan perantara aranjeun. Fungsina sanes Allah kemampu terkawasa sanes, tapi supaya jalmi anu naklukerna gaduh pahala. Fa'inahu ta'ala sanyan Allah ta'ala eta yudhillu ngehinakan Allah man kajalma yasha, anu ngeresahkan Allah bi'izzatihi ku kagagahan Allah. Wa yu'izzu sareng ngagungkeun Allah man kajalma yasha, anu ngersakeun Allah bi hikmatihi, ku hikmahna Allah.
Berartinya hal-hal hal kelebihan lah, kelebihan nu aya di urang itu berdasarkan hikmah Allah. Terus ayeuna kehinaan nu aya di batur, ya eta mah kegagahan Allah. Sanes karena nyalira urang. Wa'adakumullahu maghanim katsiratan ta'khudunaha. Wa'ada ngajanjikeun kum ka aran jeung insyaallah Allah. Maghanim katsiratan kana ghanimah anu seueur. Min buldani syatta ti negara-negara anu bermacam-macam nya anu seueur. La tadhulu anu teu masuk itu buldan tahtal hasri tahta hasrin. Dina hitungan pima dina perkara yakti anu datang itu mah ilayah mil kiamati sampai poe kiamah ikuni mata seueur tak khudunaha anu nyandak anjeun ha kana ieu maghanim wal khitabu ari khitoban eta li ahli Hudaybiyati ka ahli Hudaybiyah nya anu ngikuti perjanjian Hudaybiyah. Fa'ajjala lakum hadihi. Fa'ajjala maka ngagancangkeun Allah lakum ka aranjeun hadihi nu ieu. Ai gona ima faibaro tegasna mah gonima faibar. Palaisa maka lain naon kullu sawabi setiap pahala. Walaisa kullu sawab on kaituna bal jaza qodamikum palaisat sanes itu ghanimah kulla sawabi tiga nate pahala nu sempurna anu kula rojul. Terus kena lanya palaisat lain itu ghanimah palaisat sanes itu ghanimah eta kula sawabi pahala anu sempurna bal melainkan aljaza'a balasan aljaza'u kudamakum hareupeun aranjeun dihareupeun aranjeun. Wa kafa aidian nasi angkum ai kafa tegas sama nahan mencegah sallallahu aidi bani asad kana tangan-tangan bani asad bagotopan wahum ari bani asad gotopan eta ula pau ahli faibar sekutuna ahli faibar angkum diaranjeun hai sujau sakira daratang sakira daratang itu bani Asad Gotofan linus rotihim kange nulungan ahli faibar pakoda pamaka ngalungkeun ngancepkeun ngalebetkeun nya sawallahu Allah fi kulubihim dina hatena itu bani Asad arruba kana rasa sieun gimbir panakosu maka mundur we an iyalikum ti keluarga aranjeun lamma kharajtum dina waktu kaluar aranjeun ila khaybaro ka khaybar fa inna nabiyya kana sanan nabi sallallahu alaihi wasallam lamma qasada dina waktu neja kanjeng nabi khaybaro ka khaybar waha saro sarang ngetang kanjeng nabi ahlaha ka penduduk khaybar hamat maka neja hoyongun neja saha koba ilu pirang-pirang koba kobila mimbani asad wa kotopan mimbani asad kotopan naon ayuga yiru kanayen ngarobah ala iya lil muslimina ka keluarga muslimin wadarorihim sarang hartana muslimin bil madinati di Madinah. Maksudnya rek di nan rek ngaganggu di Madinah gitu.
Pakapa maka nahan sa Allah Ta'ala aidiyahum kana tangan-tangana bi ilqa irruqi ku ngasupkeun rasa sieun fi kulubihim dina hatena. Panakosu maka malundur weh kadayana. Waqala nyara sakotada kafa nahan Allah aidiyah Yahudi Khaybaro kana tangana Yahudi Khaybar anil Madinati ti Madinah ba'da khurujin Nabi sallallahu alaihi wasallam sabada kaluarna kanjing Nabi sallallahu alaihi wasallam ilal Hudaybiyati ka Hudaybiyah amma kafu aidi ahli Makkah anapun ari penahanan nahan tangana ahli Makkah bil Hudaybiyah di Hudaybiyah mah eta pamagturun tos disebat bi qauli ta'ala hudawan ta'ala wa huwal ladzi kaffa aydiyahum ankum wa huwal ladzi kaffa aydiyahum ankum wa huwa Allah ta'ala di anu kaffa nahan Allah aydiyahum kana tangan jalma-jalma angkum ti aranjeun. Oh ima ngajelaskeun tadi tanya ahli Makkah ila akhirih walitakuna ayatan lil mu'minin walitakuna jeung supaya aya aranjeun eta ayatan jadi buktos lil mu'minina ka orang-orang mukminin wahadari ya eta maktubun diatapkeun ala mafhumi faja'al lakum hadihi mafhumna faja'al lakum hadihi palamu alilam ya dulu nunjukkan lam ala naf'i karena manfaat ayatan lil mu'minin jadi biasanya lama lil manfaat lamun ala madarat li akan nabi petos abdi gaduh hutang kajayet alaya li zaidin alkun alaya tanggungan kami madarat tanggungan abdi li zaidin manfaat kajayet alkun ari sarebu lam ya dulu ala napi sama ana ala petos sanyana ala aya geningan ya dulu nunjukkan ala ala dari kana madarata aya paja ala tegesema ngajantankan insyaallah Allah hadihil gona ima kana iya gonima wapat ha khaybaro sarang kemenangan khaybar litan pa akum supaya manfaat iya gonima kum karanjeng walitakuna jeung supaya aya ieu gonimah atapi ayatnya eta imaratan jadi tawis dari tanda ya'rifu anu apal sa'al mukminuna orang mukminun biha ku itu ayat ku itu imarah sidqar rasuli kana leresna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piwa'dihi dina janji anjeuna iyahum ka ahlinya ahli Hudaybiyah teh ingda rujuihi nalika uihna para sahabat kana jami-jami minal Hudaybiyah ti Hudaybiyah ma nyata perkara dukira anu disebutkeun itu ma minal magonimi dina pirang-pirang goniman wa wapat hima kata sereng kemenangan fatah ae li anfa'ayun lamun li tanfa'akum supaya manfaat itu ayat kum karanjen fil dohiri dina dohir dina nyata'na wa tanfa'akum sereng manfaat itu ayat kum karanjen fil batini dina batin lahir batin hai su yajdadu sakirawai tambah-tambah non yakinukum yakin aranjin ida ro'aitum dimana-mana ningali aranjin sidkor rasuli kena leresna rasul pi akbarihi dina berita-berita ti rasul
anil guyubi tina hal-hal anu gaib. Payakulu sehingga sempurna naon iktikadukum iktikad aranjeun. Jadi hikmahnya panjangnya. Tambah keyakinan, sehingga ingin tambah keyakinan mah iktikadnya sempurna. Ai ajala tegas nama ngagancangkeun sa Allah Allah fatha Khaibar kana kemenangan Khaibar dia kuna supaya aya naon dalika fathu eta kemenangan bahwa hari itu fathu nya eta azimatu ahli Khaibar rencanana ahli Khaibar wasalamatukum jeung salamatna aranjeun. Wassalamatukum jeng salamatna aranjen ibrotun atau ibrotan lah. Ibrotan jadi piuntengen lil mu'minina ka mu'minin. Liannakum karena senaranjen kuntum ayarnya eta sama niatu alapin ayat 8,000. Wa inna ahla Khaibaro jeng sana ahlu Khaibar kanu ayatu ahli eta sab'ina alpan 70,000. Seueurnya. Wakapa sareng nahan Allah aidian nasi kana tangan-tangan jami angkum ti aranjeun wa an ialikum sareng keluarga aranjeun liakuna supaya aya naon dalikal kapu itu penahanan alamatan jadi tanda lil mukminina ka orang-orang mukmin paya alamu uninga sehingga uninga weh itu mukminin annallaha sana Allah eta yuhrisuhum ngajaga Allahum ka mukminin fi mashhadihim di dina per, dina persaksiannya katingalina wa magibihim sareng dina kayaan gaibna mashhadihim muka saksi wa magibihim anu teka saksi. Jadi mana orang anu ngikuti ka Hudaybiyah salamat teras anu ditinggal di Madinah oke okay? Salamat wayahdiakum siratal mustaqima wayahdiakum sareng masian petunjuk Allahkum ka aranjeun siratal mustaqima kana jalan anu mustaqim ai tariqat tawakkuli tegasna mah jalan tawakal alahi ta'ala wasiqati Torikota wasikota sareng kumandel berpegang teguh dipadlihi karena karunia Allah dipadlihi ta'ala karena karunia Allah ta'ala piku lima dina setiap perkara tak tuna anu ngalakukan aranjen wa majeng perkara taduruna anu ninggalkan aranjen wa ukhro walahu'alaikum.